Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 어쩜 이렇게 시간이 안 가는지 정말 버스 안에서 going 이불 속에서 going going은 언제나 너에게 going going. Cing ciripit tulang bajing kacapit kacapit ku bulu pare bulu pare seseketna jol padalang mawa wayang jek jek nong jek jek nong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Audia Haikal, rasa tina kawih Cing Ciripit. Salah sahiji lagu Cing Ciripit aya di Jawa Barat. Nada Cing Ciripit. Cing Ciripit nyaeta lagu anu osok digunakeun dina permainan Sunda. Amanat dina kawih Cing Ciripit nyaeta keur nyaritakeun tulang bajing anu kacapit ku hulu pare anu pangseukeutna. Tema kawih Cing Ciripit teh nyaeta nyaritakeun tulang bajing anu kacapit ku hulu pare anu pangseukeutna. Sabenerna eta lagu atawa kakawihan teh henteu miboga carita anu puguh, tapi ngan saukur lagu anu dipake pikeun ulin nyaeta ucing-ucingan. Makna tina kawih Cing Ciripit nyaeta sabagai manusa dina ngalaksanakeun kahirupan ieu, urang salawasna kudu hati-hati dina sagala lampah sangkan ulah jadi jalma anu kajebak. Tokecang baragendir tos blong angeun kacang sapependil kosong aya listrik di masigit meuni caang katingalna aya istri jangkung alit karangan dina pipina. Tokecang baragendir tos blong angeun kacang sapependil kosong. Rasa kawih Tokecang nyaeta nalika nyaritakeun lagu Tokecang. Nada kawih Tokecang nyaeta sikep pangarang kawih anu kataji kana kaendahan lagu Tokecang. Amanat Tokecang nyaeta anjuran jelema ulah berlebihan nyokot kadahareun teh. Tema kawih Tokecang ngeunaan kaendahan lagu Tokecang. Makna kawih Tokecang nyaeta kawih Tokecang sorangan mangrupakeun singketan tina geko dahar pinus anu eusina mangrupa pangeling-eling yen loba dahar atawa loba teuing dahar teh teu hade sabab ngalambangkeun rakus atawa karanjingan sangkan teu paduli ka batur jeung ngan mikirkeun diri sorangan.